Wilujeng wengi kasadayana ieu mulai openingan lah nya. Pokona ieu acarana naonnya Sering ketemu lagi bersama kita. Sering bertemu lagi bersama kita di acara Bukan Podcast. Dan ini kita tidak kedatangan Bintang tamu. bukan bintang tamu dan juga bukan siapa-siapa. Jadi hamba Allah yang lemah tapi tidak lemah syahwat. Allah yang lemah tapi tidak lemah syahwat. Rokok aing beak jadi mental kesehatan. Aya nah hideung euy mah. Ya teman spesial Anjing. Nah, spesial tegal. Oke. Ngebahas naonnya ada ya mah tengah aja tuh. Ya bahas naon WA tentang kehidupan. Judul acarana tadi kan acara ngaran acara ya ini bukan podcast Bude Lemon. Jadi ngobrol biasa weh. Tema nana ayeuna judulnya tentang ieu WA. Realita, cinta dan rock mini. Oh, benar, realita cinta. Ini bukan Junot dan juga bukan Vina Bastian. Bukan. Top. Jadi orang ngebahas kehidupan WA tentang naon nu terjadi di akhir zaman ieu. Anjir, akhir zaman berarti Tapi ulah jero teuing. ulah jero teuing. Nepi ka fikih we fikih. Nepi sakieu we. Sakieu we. Helm ulah jero teuing helmna we unggul. Oke. Da sebenarnya hal apapun ya. Da orang mikirna kieu abdi. Da moal aya balap liar di Bandung. Lamun di Bandung aya sirkuit nu difasilitasi ku pamarentahna sorangan. Di urang teh kitu. Lolobana nu ngomong nu kanu balapan liar naon sok. Daripada kituan mah geus jadi pembalap puguan sirkuitna eueuh ta fasilitasi eta teh di pemerintah urang mah kitu bisa teh ngalarang tanpa solusi. Contohna ka pengamen. Musisi bener. Ka musisi dilarang mengamen di lampu merah. Dilarang mengamen di lampu merah. Dilarang mengasih ngasih didenda sekian. Tapi tidak ada solusi bagaimana musisi itu layaknya biar bisa jadi aset negara, biar bisa jadi tempat wisata nya jadi pariwisata gitu. Tempatkeun atunya kerjasama jeung pemilik kafe misalkan. Ayeuna aya taman musik di Jieun kan ujung-ujungna anggar jadi taman bencong jeung tempat cicingna jurig. Ngaran we taman musik nya ngadon jadi musrik aing taman musik gitu. Contohnya di luar kan pengamen ditempatkeun di mana? Di stasiun gitu. kereta, Di depan mall kan tidak mengganggu justru menghiburnya menghibur gitu. Nambah audiensnya aya naon tuh ramean di menghibur gitu. Supir anu ngadagoan dunungananya keur balanja supir di luar teh ningalikeun anu bari ngamen musik rada kahibur gitu. Padahal sudah banyak contoh ya di luar-luar sana sangat ya. Banyak contoh. Di Selandia Baru ya di negara-negara yang pokoknya sudah negara gitu. Eropa Amerika bahkan mun teu salah ngadangu mah di Malaysia ge geus dipraktekeun enggak anu pengamen di bandara ya. Gitu. Aya ID-na jelas gitu, terdata penghasilanna puguh gitu. Jadi untuk moal aya deui meureun pengamen di lampu merah teh gitu. Teuing fungsi disbudpar eta urang teu ngarti gawena kumaha gitu saya teu apal cuman tiba heula gitu nah eueuh solusi gitu keur nu pengamen gitu. Urang ge bingung soalnya sering banyak seminar-seminar acara membahas soal sosial ya di masyarakat seperti apa dalam seninya, budaya pemudanya. Tapi kenyataannya seminar hungkul saukur jadi obrolan pepesan kosong sih kebanyakan pepesan kosong. Apa gitu yang sudah terlaksana jadi wacana deui aya teh emang mun nyeun seminar gitu teh kaluar duit. Konsumsi nyewa tempat anggaran negara deui anggaran negara deui eta duitna ti mana kan ti urang-urang kene gitu. Rakyat kan sok atuh minimal urang teu mentan nu mewah lah teu mentan nu gede ayeuna tah di Laswi ieu deket imah ieu aya gedung di dinya BCH Bandung nya nu di Parapatan di Parapatan eta BCH teh nya Bandung naon teh C-na teh euy teuing teh nyawa Bandung Creative Hub nya tuh C-na wae geus kreatif mana ada orang-orang kreatif di situ yang berkarya di situ meskipun gitu tah geus ditempatkeun di dinya tidak semudah itu buktinya sepi. Sok atuh kumaha ya gitu. Apa orang ayeuna bisa sagawaya langsung kadinya datang orang nyieun nanaon dinya ngumpulkeun masa kadinya gitu komo keur pandemi ke akan jadi alasan ngumpulkeun masanya saacan pandemi we anggar we sepi BCH teh naon atuh keur naon atuh dibangun gitu mata orang-orang sendirinya bukan ngomongkeun masalah
orang tarang ngiluan organisasi tarang gitu. Orang mending berbuatku sendiri ketika orang yang berbuat sesuatunya. Misalkan contohnya di nu bermusik, orang teh geus hayang maju gitunya berkarya, ketika ngajak batur dengan banyak alasan, ketika rek manggung dengan banyak alasan iya tungtungnya jadi ngehambat orang. Orang gerak sorangan begitupun ketika berbuat misalkan ngebantu orang lain meskipun itu bukan uang sendirinya, itu alhamdulillah hasil donasi dari teman-teman juga banyaknya. Orang ketika yang berbuat baik lakukan itu sorangan. Iya aya nu anjing aya nu keur buka euy nu ieu aya nu gering euy aya nu kieu euy nean duit tek hari tak keneh, tidak harus menunggu berapa hari berapa jam hari tak keneh teu kudu nungguan heula beunghar nya untuk beramal. Teu kudu niat baik mah segerakan weh gitu. Tapi lamun komunitas atau itu iya enggak kebanyakan birokrasi terlalu banyak wacana itu iya teu jadi we kitu. Dan sebenarnya ulah dipertanyakan deui tentang loyalitas seniman di Bandung mah tuh. Meskipun Bandung nggak ngasih apa-apa sama seniman-seniman ya, tetap we pride gitu. Ya orang musisi di Bandung. Jadi tong dipertanyakan deui soal loyalitasna, soal pride na mau ngaran Bandung teh. Tapi gitu. Seniman tidak diakui di Indonesia mah bukan suatu pekerjaan kan. Terutama juga kan ya gitulah maksudnya role modelna ti baheulanya di zaman baheula seniman gitu, budayawan dianggap nanti hanya sebagai naonnya pewarna peradaban hungkul. Jadi juga sebagai pelengkap peradaban, hobi matakna sok ketika rek nganjuk imah nganjuk mobil minjem duit ka bank statusnya seniman moal di ACC kecuali artis semuanya artis gitu tapi udah nggak jelas kan naon sok anu ditarima ku leasing PNS nya wira swasta wira usaha nu di dagangan aya buktina foto slip gaji eta seniman mah teu kitu teu diakui urangnya kaduhung henteu kaduhung nggak tambah we maksudnya teu kaduhung urang ketika rek nganjuk naon gitunya teu di ACC karek ningali hungkul etana karena aing seniman gitu eta seniman teh di urang mah penghargaanna kurang gitu. Tapi teu naon teu di ACC ge karena tidak di ACC akhirnya kita malah semakin kuat, malah semakin berdaya, malah semakin banyak karya, akhirnya berjaya dan tunggu balas dendam dari kamu. Terus bagi orang iya mah tapi dari pendapat pribadi bukan mewakili. Orang sebagai seniman orang teu butuh pengakuan gitu. Teu butuh pengakuan. Anu butuh pengakuan, anu berkarya karena atas dasar materi dan lain sebagainya eta mah lain seniman tapi buruh seni. Iya bener. Beda. Orang mah underground. Seniman mah nya seniman ya berkarya we maneh dengan hati gitu. Lain dengan karena uang atas dengan ingin karya uang berkarya yang jadi artis gitu. Kayak karena artis populer. Aduh. Lirik teh orang jadi seniman mah sarua jeung gelok teu bisa dicarek gitu nya. Iya. Tah jadi gitu. Ulah lah model seniman asup ka ieu dengan aturan-aturan yang gimana. Jadi ente bebas gitu. Liriknya ulah ieu ya ini teh liriknya harus gini-gini. Lain seniman gitu nu bisa diatur-atur mah. Iya. Dengan berjalannya waktu gitu jadi semua dijadikan pelajaran ke urang enggak? Iya. Dijadikan pelajaran jadi sekolah sebaik-baiknya sekolah yaitu jalanan gitu nya. Maksudnya jalanan teh bukan berarti di jalan raya ngamen gitu. Nya pokoknya mah di lingkungan gitu. Lingkungan. Jadi ketika orangnya orang sempat gitu enggak dengan bikin karya-karya anu benar-benar sangat kritis gitunya meskipun menurut orang benar terusnya dukungan di masyarakat mewakili anu kurang dibawakan tapi pemerintah entah gitu padahal orang mewakili sih model contohnya kemarin ketika donasinya
bisa terata tenepi gitu loba nu kalaparan. Nah kenyataanna mensosna ge akhirnya dibui kan. Urang menyuarakan tentang masalah eta gitu nya. Heeh. Tungtungna naon urang diserang bebeakan gitu kieu nepikeun ka urang capek gitu. Lain berarti urang jadi sieun tapi ulah kitu oge jadi konyol lah. Ayeuna hasil naon? Hasilna eueuh nihilnya. Gitu tapi ka urangna jadi matak jadi cilaka gitu. Gitu anta jadi kanu sanesna gitu nya nyai mah ku pengalaman pribadi ulah yang konyol gituan. Da pasti ieu nama lah pupujian gitu. Batur teh yang nu dibere emot seri gitu. Padahal bari jamadud gitu bangetna jamadud ngeklik kungkul emot seri. Ulah lah eta sangat beresiko. Jadi batur mah gitu ketika manehnya pengalaman orang seorang enggak ketika maneh berbuat sesuatu maneh asa ku aing lah enggak saya ku aing gitu sok bud ku aing didukung kieu ketika maneh di penjara maneh bermasalah dengan aparat anu di tukang maneh nu tadi ngadukung moal aya gitu ya pada akhirnya kan iya penyebab akhirnya abudi orang bergerak sendiri we akhirnya bergerak sendiri mandiri we orang mikirkan jalan nu deket we heula lah gitu urangnya gitu jadi geus bodo amat lah matangna tiba heula ge urang mah tidak pernah memikirkan bacot netizennya dengan kondisi yang di luar diri saya begini begitu peduli amat tugas urang mah hanya berkarya niat kena ibadah mudah-mudahan manfaat kerja lama loba menginspirasi ongkoh tapi lamun tidak menginspirasi ternyata tidak bermanfaat nya balik deh bodo amat urang mah hanya berkarya da bisa iya urang mah kalau aing nilai mulai aing budak di tanah ulah kepanelan ketika mana yang mana aya niat baik naon ngaranna teh kudu maneh ngandalkeun ngadon nyala-nyalakeun pemerintah kieu pemerintah teu balik teu kudu kitu ya. Ketika nean solusi dengan cara masing-masing dengan cara masing-masing ketika anu kalaparan maneh nyalakeun ka pemerintah lain solusi ngadon maneh jadi bermasalah maneh bermasalah nu kalaparan tetep aya nu kalaparan gitu jadi dengan cara sendiri inisiatif terus pemerintah mah urusan manehanana gitu meskipun eta satu kewajibanna doraka manehanana bernya zolim ka rakyatna geus eta tugas masing-masing eta mah inisiatif kesadaran diri sendiri ketika anu kitunya maneh teu mampu siga urang jelema teu mampu yang saya kumaha carana yang bisa dahar tah kan orang teh lahir teh kelebihan manusia teh diberi akal gitu. Pemirsa ini hanya gimmick ya. Nutup waduk biar mah ngelem waduk gimmick. Nah, balik deui. Jadi ketika jelema susah, jelema hese ieu ulah nyalahkeun heula pemerintah. Jadi da hirup mah bergantung mah ulah ka jelema. Sing saha jelema nu bergantung ka jelema deui. Musrik nya ulah aneh mun ke maneh kecewa mun maneh bergantung ka jelema kecewa bener nya bergantung mah ka Allah kecuali mun sia ateis kan percaya Allah nu ateis kecuali sia nu lain jadi musrik mah ngagantungkeun baju di nu popoean tah ketika maneh moe eta moal teu musrik nya ada musrik gitu pokoknya yang berbuat baik mah gitulah bergantunglah hanya kepada Allah kepada Allah mana Tuhan ya Allah ieu kumaha carana tapi lain selalu kieu we tapi ngejodog di imah ya Allah ieu tetangga urang kalaparan karunya ya Allah beresing dibere rezekina tapi mana teh ngejodog gitu tapi henteu jadi kudu dengan ikhtiar atau gerak ada intina mah dengan ikhtiar gitu. Islam moal bisa nepi ayeuna ka urang lamun kabeh jelema zaman Rasul ngan saukur ngadoa kabeh dengan ikhtiar nyatanya kitu. Nu siarna nya nu siarna ta eta kitu. Misalkan contohna urangnya nya kitu. Kumaha carana nya? Urang bingung, urang teu boga duit keur mere nu eta kitu. Anjing aing muka donasi weh kitu nya. Alhamdulillah meskipunnya bisa sangat sedikit lah bukan membantu bisa sedikit meringankan gitu buat hari itu aja gitu. Kumaha santana bisa di ialahnya
sapoe dua poe bisa Sapoe dua poe, handle orang-orang bisa. yang membutuhkan, benar-benar membutuhkan ya. Maksudnya membutuhkan dalam hal ya teh mana leungeun suku masih bisa usik, otak masih bisa dipakai mikirnya. Ikhtiar we heula gitu. Da sih mah serahkeun we ka Allah gitu. Nya. Penting ulah cicing pisan gitu. Teu wala kaya padahal mana teh bisa naon we atuh neangan silaturahminya, tina silaturahmi Tah meureun. eta manyangkeun rezeki kan Manyangkeun silaturahmi rezeki, teh gitu. Heeh, gitu. Jadi ulah nepikeun ka urang teh ngarasa harta kekayaan teh milik asa ngarasa menang usaha sorangan gitu. Padahal dinu harta nu didapat kuman teh aya hak buat dia pareum guys jadi urang anjing guys goblok. Oh, balad. tadi mati guys itu guys. Ya, Ya, jadi dinu harta nu didapat kuman teh aya ada 2,5%. buat orang fakir miskin gitu. Sabarna anu digampangkeun untuk beramama orang-orang yang bukan orang kaya sebenarnya, karena sok orang-orang yang biasa di bawah ekonomi kelas menengah ke bawah aja rezekinya kan 1 juta 2 juta ayeuna 2,5% ti 1 juta sabaraha paling. Tapi anu beunghar miliaran mah kan 2,5%-na sabaraha eta jadina berat justru ujian keur nu baleunghar. Nya. Di urang teh sabaraha lamun di urang dipungsikeun bener-bener moal aya nu kalaparan boh dinu aturan di negara boh dinu aturan masyarakat sendiri. Contohnya dinu aturan negara zaman Rasul jelema eueuh nu kalaparan karena dinu naon hiji enggak dinu naon sok Baitul mal. dinu zakat Baitul mal. ngandel-ngandalkeun hiji dinu zakat gitu. Sedekah, Dinu infak. sodako ayeuna mah di dieu urang komplit komplit enggak ayeuna mah zakat aya pajak aya misah kudu lamun ieu urang kuduna urang teh leuwih makmur di zaman Rasul gitu. Iya. Tah eta terus fungsi dilepas etanya bisa ngahaleungitkeun jelema kalaparan dengan memungsikan di tiap daerah naon masjid gitu. Iya. Jadi digunakan selayaknya pada zaman Rasul dulu teu siga zaman ayeuna. Masjid zaman ayeuna mah jadi naon panti jompo. Panti tingali sok masjid juga masjid ayeuna siga panti jompo isina naon aki-aki. Bapak-bapak kolot, Bapak kolot. Gitu. Udah kritik alulin di jero masjid, diusiran, diusiran. cenah kumaha aya generasi ahli masjidnya. Eta Yang balik deh akhirnya balik di dalam hal apapun balik di mental Budi soal tadi zakat infaknya da orang pikir di Bandung geus loba lah ahli ibadah mah ahli ritual teh ritual nama loba lah ahlina gitu da tapi ahli amal ieu euy anu cek urang mah masih ahli aktual nanya nya ahli amal nu masih kene aduh euy asa saeutik kene gitu gerak teh bukan ceramah nya ini mah cuman saling ya mah berbagi sharing aja watawasobi sob jadi saling untuk palsu jadi kagok ngomong teh ya saling mengingatkanlah dalam hal kebaikannya gitu nya ke orang oge iya sabarna mah tuh gitu tinggalin nunjuk ka mana hiji ka urang sabaraha hiji opa ayeuna urang ngobrol kieu kan ieu teh kamera teh juga cermin atuh cermin mantul teh ka urang intina mah emang lebih ka diri sorangan lebih mengingatkan urang teh kudu jadi ahli amal ulah saukur jadi ahli ritual hungkul nya dan tadi ngomongkeun soal musisi urang teh jadi musisi nu peduli teh kudu kumaha nya ayeuna lain mikirkeun diri sorangan nya urang berkarya teh lain keur pribadi urang tadi balik deui ngomong kieu tentang seni apa yang saya buat itu mudah-mudahan bermanfaat jadi mudah-mudahan jadi ibadah lamun teu manfaat teu jadi ibadahnya bodo amat aing mah terus berkarya we karya teh kan syiar ti zaman baheula ge nya ti keur can aya Quran we kan syiar dan syair teh geuning heuh batu kan keur can aya Quran kan nya para penyair geuning nya nya tah eta jadi eta teh kan syiar gitu model nyanyian teh eta teh syiar ketika sok contohnya syiar teh musik itu sangat berdampak sekali enggak sangat sekali anjing naik di sana naik lebay gitu aja karena cara lain sangat seni itu bagaimana cara kita menyampaikannya ayeuna juga kieu contoh di sekolah nya di SMA
aya hiji guru nu ngajelaskeun teh serius gitu kan tunduh kumaha rek asup kana otak lamun cara ngajelaskeun teh baku galak terus nya gitu kan lempeng we gitu heureuy naon tapi mun make jreng ku kita dinyanyikeun lirikna teh disampaikeun teh dengan cara yang benar baik gitu ye tentang ieu teh kan daek didengi akhirnya tidak teu boring jadina abudinya benar jadi karya itu siar apa yang kamu sampaikan itu sangat sangat berpengaruh ke masyarakat. Contohnya kieu ketika kamu nu mararabok di gangnya sok lagu-laguana naon slang Rolling Stone kan identik dengan nu kitu soalnya nu disampaikan di nu tema-tema lagu manehna kan tentang kitunya Bob Marley sok cet beri jadi musik itu lagi bari kumaha nya tah Sid Vicious mah kan kieu jadi musik itu sangat diidentikan gitu sangat berpengaruh ketika kamu tadi kan di gang nu maboknya lagu nanti Rolling Stone dangdut nu karetnya modern reggae keresahan di masyarakatnya sok ayeuna ketika nu marabok di gang manya rek nyanyi perhiasan yang paling indah lagu Wanita Soleha lagu Opik lagu nasyid moal mabok oke langsung sadar tuh sok ayeuna model mana ini nyanyi lagu Krisya anu liriknya liriknya bikinan ieu sa Taufik Ismail gini akan datang aya sponsor ya kereta api 5 orang kan di Israel merdeka istana sisi real nah laguna akan datang hari mulut dikunci atuh ya, ketika tangan dan kaki berbicara eta maksudnya apa yang karya itu sangat sangat berdampak sekali kepada masyarakat gitu jadi nyamun bisa mah nu positif lah gitunya ayeuna contohna nya sih ganu tadi antara di gang terus di pub di beer house aya model lagu nu bieu akan datang hari moal payu anjing pubna moal aya udara ratang pasti otomatis kan laguna British-nya nu karar itu tentang kesenangan cara mengakali depresi supaya jadi move on tapi cara menyampaikannya dari lirik itu jangan pakai maksudnya ngari oge kan hari di pub pakai dalil dalil aduh bahaya jadi ya gitulah berkarya dengan baik karena itu bisa jadi jariah oge enggak itu teh karya apa yang kita buat itu teh bakal nempel terus koma ayeuna kan urang nyeun karya diasupkeun ka YouTube misalkannya terus maneh teh maot tah karya maneh teh anu misalkan tentang kemaksiatan maneh maot nya terus saya maneh anjing digenir anjing bener jadi karya mah nah kita mengakali bagaimana karya ini bisa nyampe ke orang-orang yang enggan untuk pergi ke tempat ibadah. Jadi kita ya ini juga kayak orang ngomong kia juga Budi orang ngomong sia anjing ceramah mah di masjid we namun aing ceramah di masjid nu nyaramahan maneh nu tara ka masjid saha kan di ceramahna bisa lewat musik ya bisa lewat lukisan bisa lewat seni itu cara nyampeikeun teh lewat seni untuk